Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu, alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra, neraskeun hancagarapan nu katuna carios kalayan judul Samagaha di Cempala, karangan Ki Leksa, didongengkeun deui ku Mang Barna. Dalamang sadayana mitra, mugia mitra aya dina ginanjar kawilujengan sararehat sadayana. Urang teraskeun hancana anu katuna. Upami teu lepat hanca nu katuna waktos dinten kamari teh parantos dugi ka sok beakeun tanaga sia mun nya mah jago. Aing teh hayang ngasaan jeung sia teh. Nah, sakabina-bina teuing kumaha rasana gada jimat. Ngomong wae geus teu puguh sia. Ceuk Kalabiru tetep ayem manehna mah taya kasieun. Upami teu lepat parantos dugi ka dinya nya mitra. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu, hiung gada datang manimbang baraan. Wujud gada teu katenyo anu aya cahaya ngolepat semu coklat, nyamer kana dada Kalabiru. Ari Kalabiru hayang ngajajal kakuatanana. Manehna kalah ngabeukahkeun dada bari nulak cangkeng. Gebro! Gada kana dada ungked. Kalabiru ngungked. Ari gada ngampul kawas neungeul kasur. Badega colohok bengong sabab gada teu mampu ngarubuhkeun musuh. Tapi teu micen waktu. Seak deui ditibankeun gablug. Kena kana bujala Kalabiru. Angot kalah kabeuki ngampul. Heubeut kawas neungeul gulungan karet atuh. Cakaka Kalabiru teh seuri. Bunga nenyo kajadian kitu teh. Sabab geus teu cangcaya deui awakna kuat. Kulitna kanel teu babari lecet ku paneungeul. Ayo beakeun tanaga andika. Montong asa-asa lah supaya teu aya kapanasaran. Hayo. Ceuk Kalabiru bari ngabadega nulak cangkeng. Panonna melong ka musuh. Badega kuwu ngahegak beungeutna nyiak semu pias. Kesang tiis nyorolok sabab pangabisa manehna ngan sarupa. Kakuatan dirina gumantung kana tanaga jeung gada. Ayeuna bukti gada teu mampu ngarubuhkeun Kalabiru. Naon deui anu diandalkeunana? Wak, kunaon sialah kalah colohok, ayo maju. Kalabiru terus ngahina. Sangkan musuhna teh budal amarah. Heab hate Ki Badega teh panas. Sabab disebut owa ku Kalabiru. Ngaran aing sahuja, lain owa dulu. Okna bari molotot. Da aing mah teu nanyakeun. Hoyo. Hayang nyaho kana ngaran sia. Ngepugo mah sia teh kawas owa gunul sia. Mitra, Badega juragan kuwu anu ngaku ngaran sahuja geus teu bisa nahan amarah. Budal kabeh atuh kakeuheulna. Tanaga dikumpulkeun, gada digilirkeun teu tatapa sini deui. Sabrut. Nubruk bari ngababukeun kana beungeut Kalabiru. Narajangna teu make itungan. Sabab kajurungku nafsu teh apanan. Seak kolebat cubet. Junggal bru. Borobot. Tiang imah potong. Badega kuwu ngajurah roh di pojok. Huluna anu gunul kakait paku ngadaradad
aya sajengkal getih nepi ka bijil ngaburial. Gadana maceleng ningang kursi na amuradul. Adi Kalabiru mah teu rengrot anger nangtung dina tempatna. Teuing kumaha carana nyaho-nyaho badega kuwu teh geus mental kawas dibantingkeun. Ngan sakitu kabecus deh euy. Mentong sok somong sia. Ari can aya pangabisa mah. Dah. Sok urang sia ka dieu sing deukeut ka aing. Da ku dewek ge moal dipodaran moal. Dewek mah bager tara modaran jelema sakama-kama. Ya make ukur modaran salikur mah. Ceuk Kalabiru bari gugupai ka badega. Nya puguh mani peot bujurna sieun jeung soak dibere kitu mah. Badega kuwu teu ngagugu kalah nyempod di pojok. Tarangna dadas beheungna raheut. Leungeunna ngalaper kawas anu lilinieun. Kuwu Bagus Ria bengong. Kaget nyoba dega anelanana ngajoprak teu walakaya. Mang sarpan manipias teu wanian usik-usik acan. Sok sieun ka barerang. Kuwu. Kadieu sia. Buru. Kadieu sia bisa dipodaran ku aing. Lamun hayang hirup kudu ngagugu ka aing sia. Kalabiru ngomong deui ayeuna mah ditujukeun ka kuwu. Udah hayang kene hirup kuwu Bagus Ria teh buru-buru nyampeurkeun. Ngan geus teu puguh rarasaan. Da eta we leumpang ge asa teu napak. Bumi alam asa muter. Jajandung ratug bujurna rarempodan. Sieun bek we dicabok ku Kalabiru. Gek diuk luk tungkul. Awak gunul. Kade sing deukeut. Jeung dudungan sia. Awas sia lamun teu ngagugu. Diteke teu eureun-eureun sia. Kalabiru gugupai ka badega pakuwu. Atuh nenyo dunungan taluk mah. Manehna ge teu panjang mikir terus ngoronang ngadeuketan dununganana. Gek biuk luk tungkul teu wani cengkat. Kuwu dengekeun ku maneh. Kaula teh sanyana mah teu hayang gelut teu. Da kaula mah lain tukang gelut. Bisi kuwu teh nyaho kaula teh diutus ku dewa. Pikeun nyalametkeun nagara Cempala tina bahaya. Takulantaran kitu kaula moal mateni jalma asal eta jalma ngagugu jeung taat satia ka kaula. Hayu urang babarengan ngabelaan negeri Cempala supaya aman teu diganggu ku kalaman jalma jahat. Carana maneh kudu satia ka kaula. Naon-naon nu diparentahkeun ku kaula kudu digugu. Ulah loba tatanya ulah. Jeung lamun aya parentah ti jalma sejen montong digugu. Sabab ayeuna mah kuwu jeung sakumna rakyat desa ieu kudu ngawula ka kaula. Tak gitu. Ngarti wu. Mitra kuwu Bagus Ria ngahuleng. Asa dina pangimpian lelembutan can kumpul can bisa milih mana nu salah, mana nu bener. Jeung deui teu bisa nguji. Nah omongan Kalabiru teh bakal nguntungkeun atau bakal nyilakakeun. Kuwu teu bisa nangtukeun hatena jadi bingung. Sia kunaon kala ngaulang? Kunaon atawa kuluk sia ngomong bisi tuluy pireu? Ayo jawab. Ngarti atawa henteu? Ceuk Kalabiru bari Noel ceulik kuwu atuh seak hate pak kuwu panas. Asa direrab, ceulina asa disebit sabab kakala harita aya nu wani cucunga. Biasana ge pada ngajenan, pada ngahormat, taraya nu wani ngahina. Tapi Pak Kuwu sadar, darajat manusia teu langgeng dina hiji pasipatan. Atuh renghap, narik napas jero, terus neuteup ka Kalabiru. Gula ngarti. Syukur ari ngarti mah. Ayeuna maneh kudu sumpah
yen rek sadia ka kaula sarta rek bela pati kalayan ikhlas pikeun kapentingan nagri Cempala anu keur diancam bahaya. Kumaha sumpahna? Cek Kuwu bangun asa-asa keneh. Sok turutan kaula. Kaula mau waka sumpah. Hayang nanya heula ka Andika. Nasa Andika nu saanyana? Di mana asal? Jeung naon tujuan? Cek Pak Kuwu bari mencerong ka Kalabiru. Kawasun hayang ngulur-ngulur waktu sabab hatena mah teu panuju kana sikap Kalabiru teh. Nah kurang cukup keterangan di kaula anu tadi. Bagus. Lamun teu daek ngarti jeung satengah hate mending modar. Cek Kalabiru bari ngajewang beheung Kuwu. Kiri wieu dijungjungkeun bangun hampang atuh. Atuh ngagantung Kuwu teh sukuna roroesan. Panone buncelik. Ampun. Cek Kuwu bari muntang kana pigelang leungeun Kalabiru. Mangsar panjeung badegana ting kereuceum. Watireun ka Pak Kuwu tapi teu werat pikeun nulunganana. Sabab sieunneun sok pilih sia. Nek nurut ka aing adawa mending kojor. Ampun abdi bisa. Pasian hirup bade satia kagambaran. Kuwu hayangeun keneh hirup. Kapaksa kedal janji bakal satia. Jelek ditunda deui kana urutna. Beheungna dilesotkeun. Kuwu mani reng hapranyug. Panona burial buncelik beungeut sepak bakat kureuwas. Sugan teh moal kitu jadi na. Ayeuna kumpulkeun sakabeh rakyat desa ieu. Awe lalaki kolot budak sina daratang kabeh. Teu meunang aya nu tinggalin. Kumaneh bewalakeun. Yen ti mimiti detik ieu sarerea teu meunang ngawula ka sasaha, iwal ti ka kaula. Ayo jalankeun. Cek Kalabiru bari mureleng ka Kuwu bagus ria. Mangga. Kuwu ngadeg-deg. Leungeunna ngaleper terus mali ka badegana. Pok ngomong diteger-teger tapi kadenge keneh ngageter hatena. Can teteg. Sia kumpulkan rakyat buru-buru. Ulah laleda. Mangga mangga. Sahujan jadi badega Kuwu manggut. Terus keluar di imah rek ngumpulkeun rakyat desa. Ari Kalabiru inget kalanceukna. Atuh pok ngomong ka Kuwu. Ku. Kami rek nepungan heula raja. Rek maneh cicing di dieu. Kumpulkeun sakumna rakyat. Maneh deui Sarban. Ulah ka mana-mana cicing di dieu. Kami butuh keur gulang-gulang. Mun maneh daek ku kami rek diangkat jadi gulang-gulang. Awas. Sabot kaula eueuh ulah ka mana-mana. Mun nyampak eueuh ieu desa didoro kabeh. Diparabkeun ka seuneu. Kitu cek Kalabiru nyingsieunan ka Kuwu jeung ka Kisarpan. Atuh duanana nyanggupan bari jeung kapaksa. Ari Kalabiru terus init nepungan kalahideung nu keur ngadagoan di warung. Kalabiru lempang gancang di perjalanan guk-guk jeung rakyat di dinya nu paheula-heula muru ka imah Kuwu. Da ngadenge bewara yen kudu kumpul. Saurang ge can aya anu nyangka yen anu bieu papaliwat nu jadi ulon-ulona. Bener mending abring ieu keun sia. Sina kumpul heula lah. Cek gerenengna Kalabiru terus lempang muru ka warung. Teu kungsi lila geus tepi barang gok kalahideung keur ngabaheuhai we dina bangku. Bari ngalapus udud
bangun senang panona melong keluar. Hihi, kumaha ieu? Adi, kumaha loy? Cek Kalahideung rikat ngabageakeun. Bus Kalabiru ka jero gek diuk dina bangku. Memeh ngajawab rarat-reret kana dahareun. Tapi can cakat cokot. Ulah salam panggang. Poe ieu akang bakal jadi raja. Lumayan lah raja leutik heula we. Engke urang gedean. Tuh ayeuna sakabeh rakyat geus kumpul di karaton. Rek ngawakcakeun kasatiaanana ka akang. Ayo. Ayeuna mah urang ka karaton geura papa gerahayat nu rek bela satia. Ceuk Kalabiru bari papeta. Atuh colohok Kalahideung teh malah tukang warung ge ngadengeun harita teh. Seuri dina hatenana aya jelema bet ngomong kitu. Palang siang jelema teu waras. Kitu cek hate tukang warung. Tapi teu wani ari kedal mah da sieuneun. Wah, bale. Abang tidak maluruh kaya desa. Naranyakeun sagala rupana, tapi nah kalah ngumpulkeun rakyat. Kalahideung teu ngartieun. Tapi Kalabiru kalah nyerenge. Hehehe. Keur naon atuh Kang boga patih Kang? Ari teu betus kitu-kitu acan mah. Hayu urang ka karaton keun urusan mah. Ku bangke lah. Sok bayar heula tah kadaharan urut akang. Cek Kalabiru bari nunjuk ka tukang warung kituna deh. Mitra kaum dangu atuh dikitukeun ku Kalabiru. Tapi akang teu boga duit yo. Wah itu. Oh, teu boga duit nganyuk we atuh heula. Keun kesena dibayar ku kubu. Ayo enang urang kali tuh bisi rakyat. Lila teuing nungguan. Jung duanana nangtung terus keluar ti warung. Ari tukang warung colohok. Rek nagih asa-asa lantaran rada sieun. Ari teu ditagih rugi. Sabab Kalahideung barang laharna loba. Meakeun batur tungtungna tukang warung maksakeun nyarita. Aden, hartosna. Bari neuteup. Hitung we bi sabarahaeun kabehna. Terus tagih ka kuwu. Bejakeun we urut jajan Kanjeng Raja gitu. Cek Kalabiru terus lempang teu malire deui ka tukang warung nu colohok bengong. Kalahideung mah komo geus teu hayang nguruskeun. Terus we ngingkig nuturkeun adina. Hatena bungah boga dulur rancingeus teh. Kalahideung lempang dangah. Pedang siluman dicekal ku leungeun katuhu. Panona rarat-reret nitenan kaayaan desa. Teu kacatur di jalana. Kalahideung jeung Kalabiru tarepi kanu dijugjug. Kasampak teh diburuan imah kuwu geus ngagimung jelema awewe lalaki kolot budak. Ngagulung pada hayang nyaho naon nu rek diumumkeun ku kuwu. Ti unggal madab merul keneh. Di jalan ngalit keneh terus ngagunuk di buruan. Bari reang ngaromong silih tanya jeung baturna. Ari Kalahideung teh waleh rutret nitenan nu aya di dinya. Mana karaton jadi? Tah ieu teh imah kubu. Ngabe tu karaton keur saheulaanan. Sabab karajaanna ge karek ngadeg. Ayo urang ka jero. Urang nepungan ki kubu. Cek adina kalacat unggah ka imah nu make golodog. Da imahna imah panggung. Palupuhna dijieuna tina papan. Kalahideung nuturkeun ari gok ka jero kubu bagus ria ngahulang. Jiga anu keuna kutoun. Mangsarepan anger dina tempatna. Teu incah najan sajeungkal. Heuh tina awahing ku sieun. Bisi katanyaan ku Kalabiru. Dua jalma urang desa Mancala teh araya keneh. Teu incah balilahan. Dacan eling aduh. Tah ieu kuwu ieu. Eta mangsarepan dibatureun urang itu tawanan ti desa Mancala.
mata-mata nu ngabahayakeun ka urang. Aya mana si Sahuja? Geus datang ada wacan. Kalabiru melong ka kuwu. Teu acan ka dieu juragan. Menuju marintah raja supados kumpul. Jawab kuwu sopan. Oh heueuh. Can aing kege balik meureun lah. Kajaba lamun hayang di podaran lamun teu balik deui mah. Ge Kalabiru jeung Kalahideung diuk dina kursi. Meja nama amuradul da tadi kadupaku nu keur tarung. Diburuan gandeng ku sora jalma jabaya budak anu ceurik. Aki-aki ku kulunu totopongna lesot. Kadupak siku jabaya na awewe jejerewetan. Sukuna katincak bakiak ku si Abah. Akhirna nu lempang teh saat sapangeusi desa geus kumpul di buruan imah kuwu. Kabeh nangtung nyang hareupan ka imah. Nungguan bewara ti kuwu. Tarajol si Sahuja datang. Pok laporan. Mana teh kumpul juragan. Hek syukur Sahuja. Pek maneh diuk di dinya tah. Ulah ka mana-mana Sahuja. Temal kubu bari nunjuk ka pojok. Geus kitu ret ka Kalabiru terus ngomong sopanaker. Sumangga pada dikumahakeun raja teh Gusti? Bewarakeun ku maneh wu. Yen ti mimiti detik ieu desa undak darajatna. Geus lain deui desa tapi jadi karajaan. Nu jadi rajana ieu lanceuk kaula. Nu jenengan Prabu Kalahideung. Patih nama kaula pribadi. Ngaran kaula Kalabiru. Mantrina maneh wu. Maneh jadi mantri. Terus para ponggawa mangsarpan si Sahuja jeung para panakawan kuwu. Jeung deui bewarakeun ka batur jenuk yen ti mimiti ayeuna rahayat kudu ngawula teh ka Kanjeng Raja Prabu Kalahideung. Lain ka urang Cempala. Tah kitu pek bewarakeun. Unyu sumangga Gusti. Kuwu nyembah terus turun kana golodog. Jen ngajanteng nangtung nyang hareupan balarea. Jep jelema teh jempe geus ngarti deui lamun kuwu nangtung. Hartina geus rek ngamimitian biantara. Nu matak manis simpe lirga angka tincak da sieun teu kadengeun. Ari kuwu hatena mah ngajerit watir ka rakyatna nu satia. Ayeuna betrek dibawa kana jalan anu can puguh tujuanana. Teuing matak salamet, teuing matak cilaka da kuwu sorangan, can bisa milih. Tapi kulantaran sieun ku Kalabiru, ngong bae biantara sakumaha ceuk kahayang Kalabiru. Omongan kuwu ancad laer, salse antare, tapi bentes jeung tanes. Atuh meuni jempling raya teh bari colohok bengong. Marelong ka kuwu. Dina hatena masing-masing timbul pertanyaan. Nah bakal dikumahakeun desa maranehna teh. Tapi taya nu wani kedal sabab sarerea ge sieun. Pamungkasna biantara Ki Kuwu, Kalahideung jeung Kalabiru dihaturanan kapayun. Atujung Kalahideung teh nangtung dituturkeun ku Kalabiru. Nemongkeun dirina kasakumna rahayat. Atuh puguh sararea ge bengong raya teh. Da loba nu kungsi papanggih jeung Kalahideung teh. Malah tukang warung ge colohok. Teu ngartieun jeung asa teu sugem we boga. Raja bet kitu patut teuing. Taya pisan cahayaan. Kalah pikasieun buuk krowa-growig. Beungeut bosongot beuteung budayut. Pakarangna pedang siluman meni panjang. Batu jenuk balea. Dah ieu raja urang teh Kanjeng Raja Prabu Kalahideung. Papatihna ieu Juragan Patih Kalabiru. Kaula pribadi diangkat jadi mantri sarta ponggawa desa jadi ponggawa kerajaan.
tak lantaran gitu ti ayeuna kaharep urang sararea wajib ngawula bela jeung satia ka Kanjeng Raja Prabu Kalahideung. Teu meunang aya nu magak ulah bengkok hinu mah ngijing sila eta teu bener ngaranna teh. Sing saha nu wani baha tan wani dihukum pati. Kitu pidatona Ki Kuwu dihareupeun sakumna rahayat desa. Jep kabeh jempe teu narima meureun hatena mah tapi taya nu wani usul. Heuda teu baroga kakuatan. Rahayat leutik teh ku Kuwu ge sieun. Sabada biantara Kuwu mali ka Kalabiru. Kok nanya, kumaha salajengna juragan pati? parentahkeun ka rahayat ayeuna pisan kudu seba kadaharan anu ngeunah. Sabab Kanjeng Raja teu acan tuang. Satuluyna beresan kamar, spray, ganti ku nu bersih, bantalna nu bersih, semprot ku sesengitan, sadiakeun guguling hirup. Ki Kuwu wayahna pindah heula. Ulah cicing di imah ieu. Sabab ieu rek dijieun karaton. Carana mah kumaha bae. Pek badamikeun jeung para ponggawa sejenna, ulah loba tatanya kaula tarima beres. Ceuk Kalabiru ngomongna tanes. Oh juragan, mangga. Tembal Kuwu bari nyemah. Hatena mah ceurik atuh midra. Nya akhirna Kuwu ngumpulkeun ponggawa desa. Nu ayeuna geus jadi ponggawa karajaan diajak badami. Kumaha carana pikeun nyumponan pamenta raja. Nu badami rada lila sabab timbul perdebatan. Aya nu satuju aya nu henteu. Aya oge nu nyebut kecing ka Kuwu. Pedah teu wani nolak kana kahayang Kalabiru. Kuwu amak beungeut geuneuk. Pok ngomong tanes. Ngomong naon sia Koci? Nyari rajang nyuhai. Obong letah teu ulangan sia, abang bibir teh diwengku. Na dikira aing deh geus teu waras. Aing lain kecing, lain teu hayang barontak tapi Kalahideung jeung Kalabiru teh lain lawaneun sadeuleu. Bisi sia teu percaya si sahuja oge anu ngagem gada jimat teu mangapuliha sia. Aing mah tibatan soroh kojor nya kajeun talu koe dah yang kena hirup. Tangke bari ngawula neangan longrang. Kumaha carana pikeun nyalametkeun diri. Mun gagabah bari jeung kejot borosot matak cilaka ka sararea. Nu matak ayeuna mah kapaksa ngaula we heula ngaula. Cek Kuwu bari pepeta amakeun pisan disebut kecing deh. Alah, loba alasan Kuwu mah. Tong jadi kupati Kuwu. Sieun ku paeh, keun ku uing rek dijajal lah. Kumaha kabisana Kalahideung jeung Kalabiru teh. Sagagahna ge manusa moal nu leuwih gagah ti pangeran. Teu sudi mun uing kudu ngawula ka eta jelema manyang munyung. Jelema teu puguh jujutanana, boa teuing turunan jin eta mah. Ceuk hiji lalaki anu ngaran Koci. Tetepnya kala pamadaganana nu sejen colohok Kuwu ge gogodeg. Koci, ari sia ngomong teh paduhai wae. Boga pangembisa naon sia teh? Kuwu melangeun bisi si Koci pinanggih pati gara-gara omonganana anu lancang jeung garihal kasar. Kuwu ya, lalajoanan si Koci ya. Moal dingkengke ayeuna keneh ge rek ngajajal pangabisa. Rek nemongkeun yen hate rakyat teu panuju kana kejadian. Uing hayang kasaksi ku sakumna rakyat. Yen uing teu narima ka raja iblis. Jung si Koci nangtung. Nyaan rek nemongkeun wawanen ka balarea. Rek ngalawan ka Kalahideung. Kuwu jeung nu sejen teu bisa ngahalangan. Kapaksa si Koci teh diantep. Tapi najan kitu ge sarerea ngarasa melang. Bisi si Koci dipergasa ku Kalabiru. Anu sakitu rohakana. Tuluy sarerea nuturkeun ka si Koci rek ditangap wawanena.
gak jeleng si Koci ke hareupeun riungan jelema loba terus ngajegang bari nulak cangkeng tuluy ngagorowok ka balarea. Hei batur jeduk balarea dulur-dulur batur sakampung baraya kadang sadesa dengekeun ku sararea omongan kuwu ngacapruk nyaho ngacapruk carita anana lain percayaeun eta kuwu geus teu nyaah ka rayat mawa kana jalan sasab nu matak picilakaeun tah ayeuna montong digugu omonganana hiap tuturkeun kaula urang lawan kalah hideung jeung kalah biru teh euy sabab eta jelema teh manyang munyung jelema anar-anar teu puguh turunanana boa teuing turunan korod turunan jin lain pirajaeun urang ayo tuturkeun. Cek si Koci bari ngacung-ngacung peureup bari jengke bakatu hayang luhur atuh ger rahaya teh surak asa aya anu ngawakilan isi hatena dasanyatana jeung sanyana mah sararea ge kitu hatena mah mung narima kana bewara ti kuwu tapi taya nu wani kedal ngarumasakeun jelema hengker ari ayeuna aya anu ngawakilan nyapu gue mending ngaguru surakna amal-amalan asa kainit si Koci asa jadi pahlawan ngadenge surak rahaya teh liang irungna kamuung lempangna jengke hayang beuki luhur dadana dibekahkeun nulak cangkeng beuki luhur teu sirikna pindah kana punuk. Hahaha bagus hayu woy jeung uing urang ngusir jelema edan urang nyingkahkeun raja jin. Hahaha cek si Koci beuki maceuh dina nyaritana kuwu jeung baturna maneka karot bakat ku amek dianggapna tindakan si Koci teh geus kaleulewihi teu make uteuk jeung pamikiran tapi taya nu wani nyarekkeun bae sinakarasaeun akibatna memang teu salah omongan kuwu harita ge tindakan si Koci kasaksi ku kalah hideung kadengeun pisan nyebut turunan korod turunan jin kakala hideung jeung kakala biru teh uguh we atuh kalah hideung bari ngakeurem bakat ku amek manehna asa dihina panona molotot adi lagi ngaya gele jelema edan ieu euy ayo gele sana di sindrek sina jauh hitungan semangat Gusti cek kala biru manehna leuwih amek asa dicogado teu tatapasini deui gajeleng ka handap tek punuk si Koci teh dicekel kiriwil dijungjungkeun bangun hampan kawas nu ngajingjing meri atuh mending ngajenghok si Koci teh beungeutna sapapanona buncelik sabab datangna serangan mani ngan sakolepat sia nu rek ngajago deh mana buktina tina omongan sia anu harus alabatan guludug teh sok sia hah rek kumaha ieu sia cek kala biru bari mureleng kana beungeut si Koci nuroroesan kawas anu palid panona molotot jajantungna ratug pangacian geus kabur teuing ka mana ditanya kitu teh teu nemalan
bibir ge asa rapat tetenyoan ngadadak ranyai kararoneng boro-boro bisa hojah teu kuat ngajawab-jawab acan. Sedengkan rahayat anu ngagimbung teu aya anu ngomong. Kabeh colohok bengong mata simeteun teu nyana bakal kitu jadina. Kalabiru asa aya kasempetan pikeun nemongkeun kakuatan supaya rahayat sieunun. Pok ngomong sorana bedas matak sawan orok. Hei, rahayat desa deuleu ku sararea sia. Sing saha nu wani baha ka kaula sarta teu ngawula ka Kanjeng Raja bakal ngalaman kajadian nu cara kieu. Kitu pokna hiuk belawar kalayang. Si Koci dibalangkeun kalayang, koceak si Koci deh ngoceak berijeng jejeritan. Sorana tarik mata kukurayun jerit aya nu nemalan. Awewe pating cerewet paureun nenyo nu ngalayang teh malah aya anu meungpeunan beungeut bakat ku paur. Ari lalaki nama murilit beheungna nuturkeun si Koci nu ngalayang ku paneuteub. Cubet ningang kana tangkala kalapa syut kahanap gebut namru teu usik deui langsung paragat nyawana. Tulangna parotong namuyak kawas nangka asak. Nu nyaksian ting rarenyag nu lemah jantung mah ayeuna nu ngalepak kapaehan. Jalma ribut paburisat aya oge anu ngayak-yak bakat ku sieun beungeutna sepa aya nu wer-weran kiih. Aya nu euleug gawas anu kabuhulan. Cakaka kalabiru seuri nulak cangkeng bari ngabedega. Ayo saha nu wani ngabelaan sor maju ka dieu. Urang ijen jeung kaula. Sing saha nu rek wani ngalawan nasibna bakal kitu. Ceuk kalabiru bari lelengakan. Jalma-jalma teu aya anu nemalan. Kabeh ge gigis ayeuna mah sarieun ku kalabiru. Ari kala hideung ungut-ungutan panuju kana tindakan adina anu kitu teh. Kuwu Bagus Ria jeung kanca-kanca nang harulang. Coba kaula minta jawaban saha nu teu satuju hayo ngacung. Mitra jempe eueuh nu nemalan sarta cicing eueuh anu wani obah. Heuh boro-boro wani ngacung atuh. Nu atuh ge ditahan teu digaro diantep we. Komo hayang hitut mah. Lesieun kadengeun ku kalabiru beuh ngawakna kumaha ba. Heuda bisi magarkeun ngacung lamun digaro. Lamun hitut bisi majarkeun mere racun. Eta nu borangan pisan mah calana na baseuh. Beungeutna sepa ambakane kerep, lelemutanna geus ngurangan. Gero deui kalabiru teh ngomong. Lamun jambe hardina saduju kana omongan kaula. Coba jawab ku sararea saduju atawa henteu ieu teh. Ngomong sia. Atuh mending ngakuruh menyebut satuju teh. Satuju cenah. Aneh puguh ge mitra najan hatena nyarabut mung jeung teu suka tapi bibir nyebut satuju. Cakaka kalabiru seuri mani lelengakan bakat ku bunga. Pok deui nyarita. Bagas ari satuju mah. Tapi awas. Mun aya nu ngalawan hardina ngahina lain.
sarta bakal namahan ajal nyawa tebusanana. Mitra geus ngomong kitu mah Kalabiru unggah deui ka imah. Nangtung gigireun kalah hideung. Jep rahaya teh jempe. Saurang oge teu aya anu wani ngomong. Ari Kuwu terus maju ngong diantara. Badur, jenuk balarea. Jung ayeuna mah baralik heula ka imah. Tapi mun ke aya nu datang sarta aya pamentana, omat ulah teu ditedunan. Sabab eta teh keur kapentingan karajaan. Keur kapentingan umum. Bra, geura baralik ka itu. Mitra asa ditonyok congcot jigana teh. Da teu kudu 2 kali buriak bubar paheula-heula baralik ka imahna masing-masing. Tekung silila buruan imah kubu jempling tinggal tapak jelema meniledug. Geus kitu kalah hideung jeung Kalabiru reureuh di jero imah. Ari Kuwu Bagus Ria ngariung jeung ponggawa karajaan ngabadamikeun naon-naon anu kudu dijalankeun. Sakaligus ngabagi tugas pikeun nyumponan pamenta Kalabiru jeung geus rengse ngabagi tugas. Bral arinit rek ngider ka sakuliah desa ngumpulkeun duit dahareun jeung sagala rupa nu dibutuhkeun. Lain meuli lain menta tapi nyokot. Sakur nu kapanggih dibikeun atawa henteu pasti dipaksa dibawa ka nagara. Cager harta mitra panyakal kabejeng neng. Hatur nuhun kana perhatosanana, insyaallah enjing tepang dangu deui. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.